ujung enjing-enjing urang marabeula lauk iya ya kok kotor cenah salit ya di limbah rumah tangga sareng iya daun sampeut kurang kasih kenara kalauk lah untuk makan pagi nak lah yuk rangka ke urang ka balong lah lumayan rada tebih gitu ya ker ya ker lauk loba do mama ker lauk ya mah candi subscribe nya ya candi subscribe nya ya ya channel ya aduh ada baru zaman channel ini candi subscribe subscribe semuanya YouTube ya ya biar cepat berkembang postingan lagi bagus itu tuh masjid wae gitu akhirnya mereka belum lah aduh ada rindah ke ya mani sejuk ke udara teh alhamdulillah ya Allah tacan seueur polusi tacan seueur kanaraan gitu nah, masih kena lenggang gitu orang sekali sekolah tacan berangkat gitu atas kawasan Balong ya aduh yuh aduh biasa ya cai ceramaja ya oh jadi isuk-isuk teh ai di kampung mah geus teu aneh mener-mener cai tuh marab naon deui atuh enakna di kampung mah titinggalian mani bengras maraban hayam semarab ieu nya Encan jam oh jadi jadwal nanti jam salapan iya teh lauk mah hari nuboga nama biasa atau sholat subuh teh langsung nuboga nama ngopi bubur rokok dah lauk mah jam salapan nanti kur IT dituna jeng jam sore merenan dua kali tilu kali gitu sore setengah lima nah. Jadi malah ya telih metingun. Enak, alhamdulillah. Oh, cai mah mani cur-cor kieu atuh da cirema jayana alhamdulillah jalan tuh. Normal, ayu hujan mah gitu cek wae ijut teh mah kamari. Geningan tuh. Kanang hayam mani bararada gitu alhamdulillah. Iya. Itu menihara rejo itu ieu parab doma mani nyarah kieu yeuh. Ka mana? Oh. Oh. Parab doma, parab hayam. Tuh. Pak Guru wilujeng berangkat Pak Guru. Sing salamet Pak Guru. Amin. Ya, ya. Di subscribe Ade Baru Zaman Channel dina YouTube, di subscribe ya. Nah, tuh. Ieu parab doma mani ngagibug kieu ya, aduh. Kudu nama itu yang sedih arit itu ya dipanen ya. Babat tuh. Ah.
di luhur di hanap parap doma teh mata kudu gancang ngerurus doma ngareuna hatu naon hirup mah ngarit sare ngarit hirup aduh tenang gitu tuh. Dek berangkat dek tok sing jadi jalma nu soleh dek lah sing pelalinter. Wah iya pejuang kaki lima yang mulai berangkat ya. Mudah-mudahan sing barokah sing laris manis tanjuk Cireng isi Cibaya Wilujeng Petepang ke di kawasan pendidikan sekolah. Mantap tuh. Tuluy meureun lah di dari itu keur ngaropi sugan. Alhamdulillah tos dugi ya tuh. Nah. Leungli. Wah. Nah, terus menyambut akan dari. Hus. Nah, hit. Ayo gede. Tah. Hit. Aduh. Itu ya. Cuci mata mah kieu we lah. Pak, marah, Pak. Tuh, itu limbah rumah tangga itu tuh. Hampas kelapa, wortel. Ya 5 sehat, 4 sehat 5 warg ya tuh. Nah, ya maralit kene ye, bawal ye. Kayak dibere lalabna ye, lalabna. Hejoan da moal setruk merenan lauk dibere hejoan. Moal asam urat merenan itu. Tuh. Iya mah moal ieu mah moal asam uratnya. Lauk dibere hejoan wae ye. Oh, soalnya cicing dina cai gen teu tiriseun, kak, teu bersih hanyir wae gering lauk mah. Sok, sinyara ratu, ah narek mawa, arit ya menhejo, oh rag gitu. Oh, di pinggir balongna di pelakan odot kanggo ternak tuh. Ieu teh jabrik teh lain teka urus. Dihaja ieu teh keur doma gitu. Geus ngalancar bebek tah. Langsung dilaluar idinya, Lin. Geus kala. Geus nalangkring dinya. Oh. Orang ningali bebek ya, tingali nalalangkring ya. Didi ya, ya. Oh. Bebek lagi kermaroyan, tapi panon poena can ayak. Kena lah, sinah nangkring saja tuh. Tekaras aya kamari teh garumuling kene ieu teh ya geus baradag kieu ya ban teu milu ngurus merena. mudah-mudahan sing barokah ya peternakanna sing langkung-langkung ageung ya. Oh. Enak atuh luhureun, tapi itu mah kaluar hiji tuh. Di mana nya oh ti dieu ya tah. Anu moblos nya. Suasana pedesaan mah indah ini. Kade ah labu. Sok kade. Kudu di kolong imah. Oh. Jabal lauk baradag teh. Soe entog teh tuh. Oh. Laukna mah ni baradegul kieu ya tuh. Ieu teh ngakan tai entog gitu. Alah. Anu kaluar hiji.
Oh, suasana ieu mah rarantuy gitu. Jadi ieu teh panghias-hias. Aya cinguna deui. Aya cingu lah aing euy. Nyas buku. Wah. Nah, ini eta nya. Nah, oke sirkulasian. Dek. Ya, Dek. Iya, siap. Nah, di sirkulasian kitu ke isai gede kieu. Di mana-mana sai saat Siramajaya saat. Oh. Maka dipasang sirkulasi biar tidak kalojor. Oh, oke, itu bagus atuh, mantap atuh. Jadi persediaan gitu. Ya. Alhamdulillah aing kraina ayeuna mah tuh. Halo, halo, Bang. Oh. Kerai-rai mah cai badag. Halo, Bang Mamat. Bang Mamat, halo. Barokah. Waduh. Tah, kieu enakna tah. Jaba usaha teh maju ieu mah tutulu. Aduh, hiburan sejenak. Alhamdulillahirabbil alamin. Ieu teh asana mah barokahnya. Oh, ngaranna ge barokah atuh sok. Wilujeng sing laris manis. Nah, mantap. Saya yakin harus nyodorkan rokok sabungkus. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Iya mah jawara Tanjung Jaya jika na iya mah ya. Di pribados masih kene. Ah, tuh. Budak kene tadi baju iya mah nges mulai iya mah ya. Ah, wilujang, wilujang. Ya. Sing laris manis kamat. Amin amin amin. Oh, diuapan kene itu mah tuh. Kumaha teh? Ya budak gede gitu. Orok gede itu teh diuapan aduh. Tah gitu kasih sayang kolot mah. Allahu Akbar. Sok nu aya kene kolot mah dimumule kolot teh. Kemang geus eueuh mah kaduhung cenah kayang mah dikali deui jigana teh. Itu. Kan hiseun hirup babarengan urang jeung nu gaib mah. Di mana itu? Iya siap. Waduh nganteran tuh nganteran anu sekolah cenah kitu. Oh. Itu teh baralik marab. Balik marab teh. Tuh di kampung mah marab ya kitu teh geus marab tuh lah. Spor. Wah. Yeuh aya tukang cukur aduh geus marema kieu yakin geus. Aduh. Urang ningal heula nu nyukur ye. Wih, mantap. Ieu teh alhamdulillah yakin geus penglaris ye. Penglaris. Alhamdulillah barokah ye kasadayana ye. Amin. Nah, bilih bade nyukur mah ieu teh namina teh naon ieu teh? Duh, Virgo, Virgo. Virgo. Semoga barakah. Sing langkung-langkung seueur ye penggemarna ye. Amin. Belanggana sok tadi dia ye. Ieu teh 24 jam teh teh. 24 jam. 24 jam kari ngageuingkeun cenah kitu tuh. Alhamdulillah. Aki. Nya si Aki euy. Allahu Akbar. Sehat ki lah. Sehat terus. Di-subscribe aja channel Ade Baru Zaman. Ade Baru Zaman channel. Di subscribe, di like, share and comment nah gitu tah. Wilujeng ah, wilujeng wilujeng. Di kolong imah teh teh balong eta teh. Jadi balong teh hanapeun imah ti hanap boga, ti luhur boga penghasilan teh. Gitu, sagala brubro gitulah. Ieu mah kari urang mah kari naon nya. Bersyukurna lah kari terus bersyukur ka Allah teh tina rezeki anu dibikeun ka urang gitu. Tak kitu mangga di kantun heula yeuh. Mangga. Ieu bade marabeula si Jalu doma lah. Karunya yeuh. Oh. Pantes hareupeun imah ngancan aya nu siaran uyah kieu mah. Cana ini si siaran ya kieu mah. Oh tusum si siaran ya nama senang.
Ai bae lama si siaran bari ngupingkeun dongeng ka masara ka pungkur mah. Oh, usum. Oh, ayeuna mah teu usum ayeuna. Oh, ayeuna mah usumna teh menyoh HP di rarumah. Gitu. Sok ah, wilujeng ngaropi tuh lauk tuh. Sok. Ah, ya kene di dinya nah tuh. Kan ke mun mawa mah dietakeun aya. Oh. Heeh. Ieu teh sirung ti si Haji ieu teh. Oh. Sakitu lah ti pribados mangga di kantun.